Eta kurang kawitan bae acarana. Alhamdulillah wa syukru ala nikmatillah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'du. Maha pinuji Allah lungsur kalimatan ka urang sadayana tangkos kalebet matan ayeuna. Alhamdulillah urang tiasa tempel deui dina raraga jihad. Tangkos uninga wirahing Ramadan anu paling akhir harita urang tempel di pimpinan jamaah di Nagrak Rupinama salamanya. Aya beda heula sabada rengse Idul Fitri majeng deui. Alhamdulillah di pimpinan jamaah Gading Tutuka 2 Desa Ciruncak Kecamatan Cangkuah ngahaturkeun nuhun al Ustad anu parantos rawuh. Insyaallah rupinama saca-acan urang ngupingkeun tausiah al Ustad. Insyaallah bade didugikeun heula sakedik rupinama sur anjeunna teh malami sambutan ti pimpinan cabang Persatuan Islam Kecamatan Cangkuang. Kumargi sakitu kami persilahkan kepada Ustadz Denny Pinto. Jadi bosen ibu-ibu sambutan lagi katanya udah. Ya, kita ikuti prosedur. Termohon kepada Ustadz Dadan untuk waktunya. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh allazi la nabiyya ba'dahu amma ba'du. Pertama-tama taqabbalallahu minna wa minkum. Alhamdulillah kita mulai lagi kajian kita, majelis ilmu kita pada Ramadan masuk langsung ke ahad ketiga, jadi masih ada 3 ahad lagi kita. Jazakumullah khairan kepada seluruh jamaah yang bisa hadir dan menyempatkan diri. Mudah-mudahan majelis ini yang setiap ahad menjadi catatan sejarah buat kita, menjadi saksi buat kita nanti di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Kami dari jajaran Tazkir PC Cangkuang memanfaatkan semaksimal mungkin event ini. Mungkin tidak bisa mendatangi rumah satu persatu anggota jamaah. Melalui event ini insya Allah kita saling memaafkan, menggugurkan segala kesalahan-kesalahan yang telah lalu, dan insya Allah kita akan melangkah lagi di lembaran baru. Dan kami ingatkan beberapa kegiatan jamiah. Pertama, alhamdulillah tadi sudah disampaikan, jamaah umroh dari PC Cangkuang
Selamat hadir lagi bersama kita, dan bahkan hari ini sudah langsung jihad, datang dari malam kalau salah. Dan jemaah haji insya Allah beberapa waktu lagi akan berangkat, walaupun 4 orang, 2 pasang ya. Satu pasang lagi Ustaz Dadannya ditangguhkan Ustaz Aang, alhamdulillah lolos ya. Tapi mudah-mudahan melihat suasana ibadah di Tanah Mekah sudah mulai normal, kita bisa kembali mudah melaksanakannya. Satu lagi yang akan kita hadapi adalah Idul Adha. Beberapa bulan ke depan kita masih diberikan kesempatan waktu untuk merencanakan ibadah ini, karena ibadah finansial juga. Dan kembali kami ingatkan isu-isu yang beredar, sulitnya sapi, sulitnya segala macamnya, infeksi mulut sapi, copot kukunya segala macam, itu mudah-mudahan gak jadi lemah semangat kita untuk berkurban. Niat yang telah ada silakan disalurkan ke pimpinan jamaah masing-masing untuk kita berjamaah menghimpun kurban. Bahkan di pimpinan cabang waktu kemarin sudah membentuk panitia yang insya Allah seluruh pimpinan jamaah dikoordinir oleh pimpinan cabang, sapinya terpusat. Dan ini insya Allah apa yang akan dirintis nanti oleh kami berdasarkan musyawarah kemarin menunjuk langsung dan menyepakati Ustadz Haji Zainal Mutakin wakil sebagai pimpinan panitia kurban tahun ini, yang insya Allah di dalamnya ada Dirgar Sosek dan seluruh pimpinan jamaah yang kita sukseskan bersama-sama. Tahun lalu kita hampir 60 sapi, sekian kambing. Mudah-mudahan kegiatan ibadah muamalah ini yang berdampak sosialnya, bahkan kita sampai menyebar kurban ke daerah yang tidak terjamah oleh jamaah kita. Mudah-mudahan ini jadi syiar buat kita semua, dan kita bisa lebih meningkat lagi. Mungkin tidak terlalu panjang lebar karena waktu 6.30, sekarang udah 7 sekian. Ustadz posisi tadi jihad di Kerasak kalau nggak salah ya, pagi-pagi pada subuh, lupa masuk tol katanya, dipikir nggak ada tol, tapi alhamdulillah lewat Banjaran kejebak macet gitu. Alhamdulillah beliau sudah bersama kita, jazakumullah khairan. Beliau telah menyempatkan hadir walaupun mendadak, dihubungi oleh Dirgar Dakwah. Tadinya tidak ada jihad bulan Mei karena PD pun belum menggulirkan jihad, tapi lebar gitu. Kurang ngumpul dia lebar gitu. Ustadz Haji Ramdan selalu nge-WA gitu, dah jihad iraha hese ngumpulin BNT gitu. Ayo mangga, mau punya sangkutan, mau punya ini silakan ke BNT. Membuat daftar pinjaman buat kurban, mangga. Mau nabung, mangga gitu. Tapi yang lebih penting menyelesaikan hutang kalau nggak salah. Dan satu lagi di sini ada kios. Ini kios adalah hibah dari pimpinan daerah yang akan kita kelola. Nilainya hampir 25 juta. Ini milik pimpinan cabang, milik jamaah kita. Dari jamaah kita untuk kita, dan kita semua yang akan membesarkan ini. Walaupun hibah tidak akan dihabiskan, tidak hanya memperpanjang waktu habisnya saja gitu. Mudah-mudahan ini bisa bertahan dan berkembang gitu. Oh, hibah berapa nilainya dari BI ini, dari anggota dewan kalau nggak salah terima 25 juta dengan gerobaknya. Jadi mudah-mudahan kita bisa sama-sama memajukan ini. Mudah-mudahan tahun depan bisa bertahan atau lebih beranak lah gitu. Jadi 2 kios ya.
Alhamdulillah kemarin setelah digulirkan PJ Gading ada yang bisa mengelola, maka kami tempatkan untuk perdana di sini dikelola Ibu Riyad Nasari. Di situ sudah dibuatkan daftar pesan barang. Silakan minta ke beliau. Setiap jihad awal kami tetapkan dan musyawarah kemarin di Gading Tutuka. Karena awal bulan Ahad pertama masih baru, freshnya gajinya ada. Mungkin bisa belanja satu item aja di kios kita. Kenapa jihad pertama PCT di Gading wae? Itu manfaatnya. Gunanya kita sosialisasikan kios kita. Dan alhamdulillah untuk jihad ketiga ditetapkan juga di Cirenit. Karena Ustadz Dedeng bingung kalau diputar katanya. Padahal kita berkeinginan sekali kemarin Haji Yudi, Pak Haji Jejen semua, Pak Ustadz Dedeng itu bisa ke PJ-PJ yang 14 itu. Tapi pas kemarin miss komunikasi waktu jihad di Sanggar. Beliau menunggu di Kecamatan Cangkuang gitu. Nggak tahu di Sanggar itu kemana. Tahunya Cirenit aja Ustadz Dedeng. Jadi alhamdulillah kemarin ditetapkan udah Ustadz Dedeng di Cirenit aja. Jadi tenang gitu. Kita pun juga sama-sama sudah mempatri di ini, kita jihad pertama di Gading, jihad ketiga di Cirenit. Insya Allah kedua dan keempat, kelima kita bisa ke jamaah-jamaah kita yang lain. Demikian dari anak, aku qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami aturkan terima kasih kepada Ustaz Dewi Pinto. Hadirin anu sami-sami harapi Allah, mangga acara urang lajengkeun karena acara pokok tausiah anjeunna Al Ustaz Robi Permana MAG. Robi nama makalah tos kami itu nya. Caca Insya Allah anjeunna bade ngabahas hakikat silaturahim dan bahaya mudah hamah ya. Insya Allah rugi nama di jalan kene gitu. Urang aja ikannya Kak Ustaz, mangga Al Ustaz waktu di haturanan. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah, amma ba'du. Ikhwatul iman, jamaah pengawasan rahimakumullah. Alhamdulillah dina deungeut ieu Allah Subhanahu wa taala maparinan kasempatan, kesehatan, keafiatan kami orang sadayana pikeun ngalaksanakeun salah sawios kewajiban orang sadayana mangrupi
pengawasan rutinitas PC Cangguang. Mudah-mudahan tina sagala rupi bentuk amal soleh urang sadayana ditampi ku Allah Subhanahu wa taala. Saat acan di kawitan musim kuring pada nawisan tadi pembawa acara ku bahasa Sunda, sambutan ku bahasa Indonesia. Musim kuring pada nawisan nah bari ku bahasa Inggris atau bahasa Arab ceramahnya. Bahasa Korea. Bahasa Korea mah musim kuring juga orang Korea sahabat. Ikhwatul iman rahimakumullah. Insyaallah dina pertemuan ayeuna sakedik ngabahas tentang makna silaturahim. Satraacana sim kuring oge yang ngapunten rada telat. Tadi tos di PJ Karasak geura manawi teh libur gitu. Ngaradak nelpon Ustad masuk pengajian ahad ketiga. Hari manawi teh ayeuna ahad kedua gitu. Hari teh ahad katilu, aduh. Pada diliburkeun tanggung atau sekitu heula. Setengah jam. Di Karasaka dia lumayan sajam tanggung da macet. Biasana sim kuring pamingami motor 10 menit dugi gitu. Biasana. Di belokan ge ukikeun ka 100 km gitu. Ikhwatul iman rahimakumullah. Makna dari silaturahim ini perlu dibahas. Numawi seueur hadis anu nguningakeun duka hiji riwayat Imam Muslim, malihanan Imam At-Tirmidzi ngariwayatkeun kalimat redaksi anu ku Rasulullah diuniakeun aksaru mayadkhulul jannah. Rasulullah muniakeun ku kalimat aksaru kasuseueuran jalma anu lebet ka surga teh di antawisna nu nyambungkeun silaturahim hiji. Tapi aya ge ancaman. Ancaman nu kaduana riwayat Imam Al-Bukhari. Ku Rasulullah langsung disakmat la yadkhulul jannah qati'ur rahimin. Moal asup surga jalma anu megatkeun silaturahim. Nah, ieu bahayana. Hadis nu katiluna riwayat Imam At-Tirmidzi, Rasulullah muniakeun jaa rajulun hatta bainahu wa bainal jannata illa dzira'an. Akan datang seseorang nanti pada hari kiamat setelah dihisab, hampir saja antara diri dan surga itu tinggal satu langkah lagi gitu. Jadi salengkah dari lebat ke surga gitu, surga. Ngan disayangkan ieu jalma teh nalika dihisab urusan sosialna gaduh dosa ka papada jalma nu teu acan menta hampura gitu. Sehingga saur Rasulullah kudu dibayar heula ieu dosa ka papada jalma teh. Redaksi riwayat Imam At-Tirmidzi la dirhama wala dinaro. Engke dina poe kiamat moal aya dirham moal aya dinar pikeun nebus dosa ka papada jalma illa bi amalin sholihin kajabi ku amal sholih hartosna nu tadina tinggal salengkah deui masuk surga kudu nebus dosa ka papada jalma ku salatna ku saumna ku zakatna ku hajina ku umrohna sehingga sekep amal saedna. Disebut we kalimata golongan muflis namina teh. Jadi golongan muflis, golongan jalma-jalma anu bangkrut gitu. Gara-gara naon? Silaturahimna jelek gitu. Ikhwatul iman rahimakumullah. Para ulama ngajelaskeun di antawisna Imam An-Nawawi mantana masihan penjelasan tentang makna hakikat silaturahim sareng mudahana. Silaturahim
anu dipasihan penjelasan ku Imam An-Nawawi tina syarah Muslimna Al-Minhaj. Anjeunna munyakeun wa amma silaturahimi anakon nu dimaksud ku silaturahim teh fahiyat al-ihsanu ilal aqarib, memberikan kebaikan, memberikan manfaat kepada kerabat, dulur, saudara, tetangga, suami atau istri. Jadi silaturahim itu sifatnya memberikan kebaikan gitu. Memberikan manfaat, kebaikan dan manfaat itu adalah silaturahim. Maka Imam An-Nawawi dijelaskan ala hasabi halil wasili wal mausuli. Jenis silaturahim bentukna umum. Yang penting sifatna masihan kasaean jeung manfaat, maka itulah yang disebut dengan silaturahim. Kahiji, fataratan antakunu bimali. Terkadang silaturahim itu bisa dibentukkan membantu dengan harta. Imam An-Nawawi memberikan metode penjelasan membantu dengan harta, mengambil kisah Robi bin Sa'ad. Jadi kalimat Robinya ada, sama-sama Robi. Robi bin Sa'ad merupakan salah seorang sahabat Ansor anu kaya raya, ya kan kisahnya. Jadi di antara sahabat Ansor, kan sahabat aya golongan muhajir, aya Ansor. Nah, salah satu sahabat Ansor anu paling terkaya itu Sa'ad bin Robi, Robi bisa Sa'ad bin Robi. Waktu ceritakan kisahnya, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam kantos mengenalkan Sa'ad bin Robi teh sareng Abdurrahman bin Auf, itu kan kisahnya. Abdurrahman bin Auf meninggalkan seluruh hartanya di Mekah, kemudian pergi hijrah ke Madinah tanpa nyanak nanaon iwati anggean anu dianggena. Ku Rasulullah teh kenalkeun we ka Sa'ad bin Robi dengan tujuan agar berkolaborasi dalam bidang bisnis. Abdurrahman bin Auf pintar dalam segi bisnisnya, Sa'ad bin Robi pun sama pintar dalam segi bisnis. Dikenalkan ke Rasulullah teh. Sabada dikenalkan, ngobrol antara Sa'ad bin Robi sareng Abdurrahman bin Auf. Maka Sa'ad bin Robi waktu cerita menyiapkan teu aya jalmi anu dikenalkeun ku Rasulullah iwati jalmi itu jalmi anu sangat berarti sekali begitu. Sehingga pada saat itu Sa'ad bin Robi kan dina kisahna memperlihatkan kekayaan kepada Abdurrahman bin Auf. Jadi Sa'ad bin Robi memperlihatkan, wahai Abdurrahman bin Auf, tinggal cenah ku ambil tuh sabaraha kebun kaula. Jadi aya sabaraha kebun anu hektaran. Terus Sa'ad bin Robi oge ngunyakeun tentang istana-istanana tuh tinggal cenah. Ieu rumah-rumah kaula, istana-istana kaula. Terus Sa'ad bin Robi oge ngunyakeun manggil kedua istrina ke mah beunghar, istrinya dua. Boh yang beunghar teh. Hayang beunghar, pamah yang beunghar istrinya dua. Ya. Cenah mending henteu we cenah. Dia Sa'ad bin Robi memanggil kedua istrinya. Saatos kedua istrinya dipanggil, Sa'ad bin Robi nawisan ka Abdurrahman bin Auf. Wahai Abdurrahman bin Auf, di antara kebon-kebon ieu, kebon nu mana nu anjeun resep ku kaula bakal disodakohkeun ka anjeun gitu kan. Terus di antara istana-istana ieu, gedung mana, istana nu mana nu anjeun resep ku kaula bakal dihibahkeun ka anjeun. Jeung di antara dua istri kaula ieu nu anjeun resep nu mana? Ku kaula bakal diceraikeun, bakal dinikahkeun jeung anjeun gitu. Nah, kinten-kinten aya teh nya di dieu. Aya teh. Wah, aya nya. Mohon ada contoh mah hijinya rata-ratanya.
Ihwatul iman rahimakumullah. Dogikeun ka waktu sarita Abdurrahman bin Auf merasa bahagia. Tapi teu ditampi. Ya. Tanahna teu ditampi, rumahna teu ditampi, salah saus istrina teu ditampi. Malahan mari ngadaengkeun barakallahu lak. Abdurrahman bin Auf hanya meminta duluni ila suq. Cenah tunjukkeun we ka kaula jalan ka pasar gitu. Sehingga waktu sarita dina sejarahna Abdurrahman bin Auf ge meraih kekayaan. Dugikeun ka terkenal Abdurrahman bin Auf kirang langkung kantos sedekah ku hartana ku emasna kirang langkung 300 kilo emas gitu. Aya di dia anu sedekah 300 kilo emas. Teu aya ya, teu acan aya. Teu acan aya. Insyaallah ge mah aya katanya. Ikhwatul iman rahimakumullah, sampai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam muniakeun di antara orang yang masuk surga biwasilati malihi, dengan wasilah hartanya, yang jadi sorotan contoh pada saat itu dua di antara sahabat-sahabat yang lain. Salah satunya Sa'ad bin Rabi' sareng Abdurrahman bin Auf. Bahkan Rasulullah muniakeun Abdurrahman bin Auf oge termasuk 10 golongan yang masuk surga tanpa hisab, tanpa azab. Dugikeun ka Rasulullah muniakeun jannatani, dua kebahagiaan. Dua surga, surga di dunia dan surga di akhirat. Anapun hadis anu Rasulullah meninggalkan ayat ini hadis Abdurrahman bin Auf masuk surgana illa habuan, dalam keadaan merangkak. Itu hadisnya maudhu'nya, hadis palsu itu. Tong dianggaplah hadis namanya. Hadis nulis nama Abdurrahman bin Auf termasuk 10 golongan sahabat yang digembirakan dengan surga. Ikhwatul iman rahimakumullah, Imam An-Nawawi mengambil kesimpulan dari hadis-hadis tersebut sehingga ditetapkan makna silaturahim bisa diartikan bersedekah dengan harta. Naon maksudna? Maksudna silaturahim yang dimaksud oleh Imam An-Nawawi ketika seseorang bersedekah dengan hartanya, maka dengan sedekah tersebut orang yang bersedekah akan mendapatkan pahala yang disebut dengan jariyah. Maka lahir istilah amal jariyah gitu ta. Tadi makna dina silaturahim gitu. Jadi silaturahim membantu dengan harta gitu. Wa taratan bil khidmah. Terkadang silaturahim itu diartikan dengan khidmah, membantu orang lain dengan pikiran, membantu orang lain dengan tenaga, memberi manfaat dengan pikiran, memberi manfaat dengan tenaga. Upami diuniakeun ngeunaan silaturahim membantu dengan harta, misalkan urang ngabagikeun masihan artos kage pembangunan masjid, maka setiap orang anu sholat tina eta masjid maka pahalana bakal ngalir ka jalma anu masihan sedekah atanapi wakaf. Tah sami jeung kaduana bil khidmah, orang yang membantu membangun masjid, mawaan kesik misalkan sami tadi sifatna bakal kenging pahala anu ngalir. Tah ieu makna tina silaturahim bil khidmah gitu. Malihanan bil khidmah di dia Imam An-Nawawi oge ngajelaskeun tina makna anu sanesna. Bil khidmah di dia teh maknana nyaeta seseorang bersilaturahim dengan tidak memiliki sifat syahna. Syahna itu rasa dendam gitu. Jadi silaturahim itu hatinya bersih, husnudzon, tidak hasud, nanti dijelaskan di akhir, dan tidak memiliki rasa dendam atau benci. Imam An-Nawawi mengambil kalimat syahna di sini, nyimpulkeun tina hadis anu diriwayatkeun ku Imam Ahmad.
kan Rasulullah kantos menyiapkan sebenarnya dia. Nalika Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam sareng Anas bin Malik, sareng Abdullah bin Amr bin As, oke sareng sahabat-sahabat nu sanesna nuju di masjid. Tiba-tiba Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menyiapkan dia lu'u alaikumul ana rajulun min ahlil jannah. So Rasulullah kan dia bakal datang cenah hiji jalma, hiji lalaki, nu lalaki ieu teh tos ditetepkeun ahli surga cenah gitu. Terus datang jalma eta. Bari saur Anas bin Malik, al-lihyah jenggotnya masih basah bekas air wudu dan dia nyandak ngagiring sendal gitu. Terus para sahabat bertanya-tanya itu nu dimaksud ku Rasulullah teh. Lajeng dina hari nu kaduana Rasulullah menyampaikan yatlu alaikum ana yadkhulul jannah. Bakal datang hiji jalma anu bakal masuk surga. Tarjol deui jalma eta. Dugikeun ka hari nu katiluna sami saur Rasulullah bakal datang hiji jalma nu ditetepkeun masuk surga. Dugikeun ka 3 kali 3 dinten Rasulullah meninggalkan tarajul deui jalma eta gitu. Nyata sahabat anu namina Sa'ad bin Abi Waqqas. Sa'ad bin Abi Waqqas ku Rasulullah diunikan 3 kali 3 hari anjeunna tos ditetapkeun masuk surga. Sehingga Abdullah bin Amr bin As ceritakan ngarasa penasaran amal-amalan naon cenah anu tos dilakukeun ku Sa'ad bin Abi Waqqas. Sehingga Rasulullah meninggalkan anjeunna masuk surga. Singkat kisahna dina eta hadis, Abdullah bin Amr bin Asih nginep di bumina Sa'ad bin Abi Waqqas salami 3 dinten. Pikeun interogasi amal-amalan naon tah nu tos dilakukeun ku Sa'ad teh. Akhirna sadinten, 2 dinten, 3 dinten marhatoskeun terus amal-amalan Sa'ad bin Abi Waqqas. Atau cerita Abdullah bin Amr nyimpulkeun kesimpulanna tidak ada amal-amalan yang spesial. Sholat biasa sholat, berjamaah biasa berjamaah, ngawas biasa ngawas. Penasaran gitu kan? Amal-amalan naon cenah? Da amal-amalan biasa-biasa aja gitu kan. Nah, singkat kisahna Abdullah bin Amr bin As waktu cerita tumaros. Ya Sa'd bin Abi Waqqas, wahai Sa'ad bin Abi Waqqas, saknyana kaula tinggal di rumah anjeun salami 3 dinten teh kulantaran ngadangu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nguningakeun anjeun teh bakal lebet surga. Kaula penasaran amal-amalan naon anu parantos ku anjeun dilakukeun. Maka saur Sa'ad bin Abi Waqqas, teu aya amal-amalan anu unggul iwalti anu ku anjeun ditinggal ngan sakitu-kituna cenah amal kaula mah teu kirang teu langkung. Sehingga Abdullah bin Amr waktu cerita cenah moal mungkin aya teh cenah amal-amalan anu amal-amalan ieu teh kaula teu acan ninggal. Saur Sa'ad bin Abi Waqqas walaranana aya kaula mah ma'ajidu fi nafsi syahna wala hasada. Kaula mah can pernah aya rasa dendam jeung hasud ka batur, can pernah. Itu tah. Walarana teh. Syahna teh rasa dendam, rasa benci. Kaula mah can pernah mika benci. Tak can pernah. Maka Abdullah bin Amr bin As nyakeun hada huwa. Ieu cenah ieu anu nganterkeun deui anjeun ka surga teh anjeun mah ngagaduhan keunggulan nyaeta teu dendaman, teu mika benci, teu aya rasa hasud. Maka Imam An-Nawawi menarik kesimpulan silaturahim yang diucapkan oleh Rasulullah, kebanyakan orang yang masuk surga itu adalah orang yang melaksanakan silaturahim. Salah satunya adalah orang yang bersih jiwa dan hatinya, begitu. Maka para ulama ngadamel bab dina kitab Sunan. Aya bab ngeunaan megakeun silaturahim
tapi bab pokoknya tentang keluarga. Jadi penting dibahas. Nah, tentang keluarga. Tina hadis diuniakeun lengkapna tepat mama hadis mauquf. Ada satu keluarga yang mengantarkan keluarga tersebut ke dalam api neraka. Sehingga para sahabat kumaros. Naon cenah panyababna hiji keluarga nu nganterkeun kulawargana kana seuneu neraka. Maka dina eta hadis diuniakeun bisa babi imro'atihi, keluarga tersebut masuk neraka disebabkan perbuatan istrinya. Jadi perbuatan pamajikanna. Seorang istri ku Rasulullah diuniakeun aksaru mayadhurun nar, kata Nabi uritun naro faida aksaru ahliha an-nisa, itu kan atas mungkin hadis eta kaula ditinggalikeun kana seudeuh neraka, ternyata seueur-seueurna penghuni seudeuh neraka teh nyaeta kaum ibu-ibu teh. Jadi kaum ibu-ibu anu paling seueur nyicingan seudeuh neraka teh. Dua panyababna. Panyabab anu kahiji nyaeta disebabkan kufur kasalaki. Rasulullah diuniakeun kalimat kufur kasalaki teh nyaeta di mana-mana suami memberikan nafkah selama 1 tahun berturut-turut, satu saja permintaan istri yang belum bisa tersampaikan. Jadi seorang istri minta hiji can kacumponan, maka sifat istri itu Rasulullah menghilangkan nikmat-nikmat yang telah diberikan oleh suami. Kareta kadek hati-hati ini bagi nu kaduana qit'atur rahim. Seorang istri mempengaruhi suaminya untuk membenci kepada orang tuanya. Suami rek mere atau rek mere biasa kolotna dilarang tak usaha ku istrina, sehingga hubungan suami jeung hubungan orang tua teh qit'ah terputus. Nah, Rasul beriakeun istri model kieu nganterkeun diri jeung keluargana kana seuneu neraka gitu teh. Entah bahayanya. Entah tong mikiran dua istri teh hiji geus. Henteu eta. Anu lieur eta mah. Tapi istri-istri di dieu mah salehah sadayana, layak 2, 3 sampai 4. Ikhwati iman rahimakumullah. Nyata dia pentingnya silaturahim. Ya. Sepele tapi bahaya ini. Bahaya dan minta ampun banyak. Bab silaturahim perlu dibahas. Ikhwati iman rahimakumullah. Ustaz kelasna Imam An-Nawawi menyatakan wataratan biziarah. Terkadang silaturahim dimaknai dengan ziarah, mengunjungi keluarga. Seorang suami uwih ka ibuna tos lami tetepang eta mangrupikeun silaturahim. Jadi sanes satawi sakali sanes. Makna silaturahim di sini bisa setiap hari mendatangi orang tuanya. Kade tong dilarang. Jeung tong suudon. Wah cenah ieu mah boga salaki teh datang ka indungna mere duit ieu cenah. Biake duit teh cenah mah. Geus kacau ieu mah. Cenah naon tos? Suudon. Saha sok suudon teh? Saha? Sanes di dia di Jerman, di dia mah wah masyaallah. Tos ieu mah lulus sadayana. Di Jerman ya. Di Jerman mah kitu teh Bu. Upami aya suami, nah gitu nya. Di Jerman nya, upami aya suami gitu kan. Uih kasepuhna, eta teh pikiranna teh wah cenah mere anu cenah kitu. Kitu teh. Nya sanes dia sanes. Di PC Cangkuang mah masyaallah. Bahkan di Kiwarang sok geura ka ibuna gitu. Nah, gitu kan. Jadi dia mah alhamdulillah. Mata tos salehah gitu. Ikhwati iman rahimakumullah. Az-ziyarah. Wassalam. Imam An-Nawawi memaknai silaturahim dengan salam, saling mendoakan, itu silaturahim. Bahkan tina hadis sanes perintah silaturahim ku Rasulullah diuniakeun. Hadis riwayat Ibnu Majah, Imam At-Tirmidzi
palihana disahihkeun dina Ibnu Majah. Sawa Rasulullah ayuhan nas afsus salam. Hei jalma-jalma sebar luaskeun ku anjeun salam gitu. Jadi maksud salam itu ngadoakeun anu terbaik. Jadi teu kenging ngadoakeun anu buruk, nu awan. Jadi ngadoakeun mah kada anu sae meskipun terhadap orang yang berbuat salah kepada kita. Jadi aya jalma anu benar-benar pika ijideun. Nah, tetapi urang mah kadang ngadoakeun anu sae. Entong kieu keur mah eta jalma teh pika ijideun geuring cocok jeung modar sakalian teh wah eta mah. Entong juga gitu nya. Tapi absus salam. Absus salam. Ya. Jika Rasulullah tiap Rasulullah balik ke pasar kan di tengah jalan dipegang ku si Yahudi. Kecelok di ciduhan itu ramokot raya Rasulullah. Kini kita lupa urang gitu kan kumaha teh. Ya. Kecelok ieu. Bobok Yahudi jadi. Bahasa Ustaz Nurdin mah si bobok Yahudi. Ustaz Usman ya. Ustaz Usman. Si bobok Yahudi. Kecelok ieu. Tapi Rasulullah tenang. Dinten kaduana Rasulullah bade ka pasar bade angkat. Di tengah jalan dipukat deui. Kacrot deui jeluhan. Aduh. Dikakeun mah bau deui nya. Nu katiluna dinten katilu kacrot deui jeluhan. Aduh ieu jalma kudu dikumakeun. Hiji mangsa mah Umar bin Khattab apaleun. Bahasa Umar ini mah mun ditranslitkeun kana bahasa orang Buruju mah kieu. Ya Rasulullah, eta si Yahudi hoyong dikumakeun. Ku aing kudu dicaca, kudu dikade gitu kan. Upami bahasana bahasa Buruju gitu kan. Ai bahasa di mah moal da lemas gitu. Moal di mah. Saur Rasulullah tenang. Tenang we, antap we, can apaleun. Can apaleun. Wah, lamun urang gitu kan kumaha ya. Ustaz Deni Pinto misalkan aya anu nyiduhan kira-kira orang bakal ngomong ini bedog dicacat gitu kan siksa orang itu bahasanya gitu. Tapi Rasul tidak. Hari keempatnya Rasulullah hendak pergi ke pasar kembali. Nah cenah eueuh cenah eueuh hayang mah hari kalimana teu aya tah hari kagenepna masih teu aya. Ya Rasulullah sabada ku Rasulullah kamana cenah si Yahudi anu sok nyiduhan ka ulah teh gitu kan. Gitu. Ya Rasulullah tas Yahudi eta teh geuring cenah. Kira-kira kumaha? Aya jalmi anu nyiduhan ka urang terus geuring. Kudu teh nipu deui. Cocok si modar sekalian. Rasulullah tidak. Tidak. Di lama ku Rasulullah bahkan di riwayat sanes ayat ziyadah ayat tambihan. Ziyadah kalimat teh tambihan kalimat Rasulullah membawa sekeranjang buah-buahan. Masya Allah. Kangen cenah. Ya Rasulullah kangen tadi ciduhan deui cenah gitu. Kangen. Anu antupna si adoh eta Yahudi eta kan nangis. Nangis teras lebat Islam teh. Kedeung-kedeung urang sanggup teh gitu. Beratnya. Berat gitu. Nah, ya tema rahimakumullah. Jadi ya makna afsus salam gitu. Jadi harus benar-benar menahan, memberikan doa yang terbaik. Jadi meskipun orang itu jahat tetap doa terbaik itu ada begitu. Wa atimu ta'am. Silaturahim juga dimaknai dengan memberi makanan. Sawa Rasulullah wa atimu ta'am, berikanlah makanan. Makna memberi makanan di sini adalah silaturahim. Nah, begitu. Sebab ketika kita memberikan makanan kepada orang lain, makanan itu dimakan, teras jadi daging, jadi getih, jadi tenaga, teras diambil kebaikan, maka kehadiran kita bakal ngalir pahalana ka jalma anu masihan tuangan gitu. Kira simpelnya bari tumaros. Biasanya di PC cangkuama tos ngawasnya aya tuang jadi aya teh. Oh tah aya. Oh aya tah. Anu nyiapkeun tuangeun teh gitu. Ya. Anu dituang
teras diambil tanagina karena kasayan ngalir tah pahalana ka jalma anu sedekah tuangeunana, ka jalmi anu masakna, ka jalmi anu nyiapkeunana, sadaya jalmi anu ikut berkecimpung tina masalah ieu tina kasayaan, sadayana ngalir kenging pahala ieu tah nu disebut silaturahim gitu. Laras aya itu keluarga? Oh aya itunya tersediakeun gitu. Simpelnya aja tadi di kelompok tak santuan gitu. Nah aja. Mari tiap ngaos KPC itu pasti pasien tuang gitu kan. Padahal tadi ngaos di Karasak di pasien tuangnya jadi tuang gitu ya. Wa imut ta'am dan memberikan makanan. Wasilul arham. Nah, di sini kalimat wasilul arham gitu. Sambungkan kasih sayang gitu. Ari silu tadi menyambungkan arham kasih sayang. Nyaah rasakannya ah. Maka makna tina silaturahim diungkap ku Allah tina Al-Maidah ayat kedua. Wa ta'awanu 'alal birri wa taqwa, saling tolong menolong dalam kebaikan dan ketakwaan begitu. Itu makna silaturahim. Jadi makna silaturahim memberikan kebaikan, memberikan manfaat untuk diri dan keluarga begitu. Menempatkan satu hal pada tempatnya, samisan adil, itu definisi makna silaturahim. Simpelnya begitu maros. Ari piknik saat lebaran silaturahim sanes. Kapangandaran, kasayanggelan, sausaha sanes. Sausaha. Tadi dia ya, orang testilanya piknik, Pangandaran, sayanggelan kamari sareng PC, kamemputnya, wah seberang motor resepnya. Nah, kebun binatang sebenarnya. Kebun binatang. Jadi atas piknik kemana dia? Dia peryogi diluruskan. Tadi cenah sanes kera orang bahas. Abu Darda, seorang sahabat senior. Anjirna cicing di masjid terus-terusan zikir salat ngaji, ending zikir salat ngaji, dugikeun ka lohor. Ti lohor dugikeun ka asar, ti asar dugikeun ka maghrib. Sahabat Salman Al-Farisi sebagai teman dekatnya ngerasa aneh. Nah, cenah anjeunna cicing wae di masjid, anjeunna kan gak ada keluarga. Gitu. Anjeunna gak ada keluarga, nah teu ngurus keluarga cenah gitu. Tuluy we waktu sarita teh Salman Al-Farisi muniakeun. Sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kaulah ngadawu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngadawu inna li jasadika haqqun. Saknyana jang jasad anjeun teh aya hakna. Wa inna li ainika haqqun. Saknyana kangge soca anjeun aya hak. Wa li nafsika haqqun, kangge diri anjeun aya hak. Wa li zaujatika haqqun, kangge istri anjeun oge aya hak. Lajeng para Rasulullah dinarian Al-Bukhari ditata hiji-hiji. Di antawisna aya kalimat wali nafsika wali jasadika. Jasad, diri itu ada haknya. Dijelaskan dina hadis-hadis sanes ngeunaan tafakkur minat tafakkur. Jadi ayana tafakkur di antara tafakkur alam. Nah, di dieu aya tafakkur alam. Nu dimaksud tafakkur alam teh dieu teh silakan laksanakan, kerjakan hak kita untuk bertamasya, untuk shopping. Hanya shopping oke. Shopping, bertamasya, piknik dan sebagainya sebagai hak jasad kita. Gitu. Wah yang piknik tuh. Tuh nya, koyong. Nya tadi mau lain ibadah segala gitu nya. Koyong ke Pangandaran? Tuh nya koyong nya. Atau ngayakeun itu sabaraha beuseuh tuh dirinya. Tajantan ku hadis pertama ternyata piknik teh mangrupikeun ibadah ngalaksanakeun dalil wa inna li jasadika hakun. Sok kali-kali mah ameng atuh. Ka kebon teh ka Ciwidey gitu. Ah, simkuring ngaos ke tabuh setengah 2 di Cipada di Abah Hamdan.
itu ngawasna sambil aman gitu di puncak. Jadi ngawas itu di puncak sambil abang sambil ngawas gitu kan. Nah, jadi kan makna silaturahim itu luas. Ternyata silaturahim bisa dikategorikan dengan melaksanakan hak tubuh kita gitu. Artinya ari kolom ibadah sanes bisa jadi ibadah. Ya, bisa jadi ibadah melaksanakan hak tubuh kita. Jadi kolom menuju ngawas. Upami kolom menuju ngawas ibadah sanes. Sanes itu mah. Jika aki-aki uning aki-aki. Aya aki-aki teh sok begadang. Tiap bungi teh main remi, gaple gitu. Da teu tiasa kolom. Tempo aya pangawasannya atau heun teh. Atau heun aya pangawasan aya Jumatan atau heun pisan si aki teh. Duh cenah alhamdulillahnya aki mah cenah. Tiasa bobo cenah pamingawas teh cenah. Atawi Jumatan teh kan. Lulus tujuhnya. Sanes dia sanes gitu. Di Jerman, jarakin si Haruman, sanes ge Ustaz Lukman ngontrol gitu. Ayo Ustaz Lukman jadi sok kadinya. Ikhwatul iman rahimakumullah. Nah, ieu makna di antara makna silaturahim. Bahkan makna silaturahim anu sanesna Rasulullah muningakeun ngeunaan ada amal-amalan spesial untuk mencapai surga. Gitu. Amal-amalan spesial untuk mencapai surga. Bu, kantos nguping ayah si nenek mulaikah lepas surga? Anu tukang beberes masjid. Kantos? Kan itu teh orang terdekatnya Rasul. Si nenek teh malihana pernah ngobrol. Nek cenah hoyong naon aya nenek? Ya Rasul. Nek mah hoyong masuk surga cenah. Ah, nih cenah. Tong miharep masuk surga. Nah, nih mah cenah moal surga moal gitu. Aduh, begitu kan sensitif aja. Anu tos kolot mah sensitif aja, kita hati-hati. Curik kata si nenek ini. Ke mana ini? Curik ini. Oke, we rebek gitu. Curik kata si nenek. Kulantaran ku Rasul disebutkan di surga apa? Si nenek mah moal lebat surga nya tuh. Nah, yang mulai ini atau di surga apanya? Mulai ini gitu kan. Saya lagi belasan tahun di redaksi Nusanes 17 tahun, 25 tahun, hartosnya masih murah. Tah ibu-ibu anu geus karlot ti dieu teh ngora deui mah. Gitu. Bahkan tidak hadis mah kieu. Kan aya hadis satu lembar rambut bidadari tidak akan bisa dikalahkan dengan orang yang tercantik di dunia. Upami nu paling geulis di dunia saha? Nu paling geulis saha? Pun bojo jadi sieun tah eta sih majikan tah. Tapi aya di dieu tah. Da hate-hateuna mah pemain naik motor ya culang-culang ini. Culang-culang. Nu panggeulis-geulisna Miss World misalkan ya. Itu mah dibandingkan dengan satu lembar rambut bidadari sadana-sadana. Ku geulis-geulisna bidadari. Tapi Rasulullah kecantikan bidadari akan kalah dengan mar'atun sholihatun. Maka leres tadi pun bojo dan leres ada teh gitu kan. Seorang istri yang sholihah bisa mengalahkan kecantikan bidadari gitu. Iya. Jadi ya al-mar'ah as-sholihah gitu. Jadi sadayana dimudahkeun gitu. Dugikeun ka belasan tahun gitu. Nunjukkeun kana pokoknya mah benar-benar gitu ya. Tah si nenek nu tadi teh bakal dimudahkeun. Ternyata si nenek eta teh, si nenek mulaikah nu tadi teh seueur pisan jasana. Jasa nu kahiji, nenek mulaikah ieu kantos ngulem Rasulullah. Gaduh korma di pasien zakat. Ya, tos menjadi hak milikna. Diulem ya Rasulullah teh hoyong katuang ku Rasulullah. Waktu harita salat teh berjamaah antara Rasul, sahabat sareng nenek mulaikah. Berjamaah teh posisina teh Rasul sareng sahabat makmum di sebelah kanan, nenek mulaikah di belakang. Ieu kan jadi dalil nu dipake ayeuna. Gara-gara si nenek mulaikah eta formasi berjamaah dua laki-laki berjajaran, kemudian istri di belakang. Tah gara-gara si nenek mulaikah. Gara-gara nenek eta sadayana
pahala urang sadaya teh bakal ngalir ka si nenek gitu tah. Kita nu kahiji. Nu kaduana seorang nenek anu sok saraku masjid. Hiji mangsa mana cenah si nenek teh teu aya. Di watosan ke sahabat ya Rasulullah si nenek teh tos maot, Rasulullah kan maot. Ari anjeun cenah mun bahasa urang teh mah teu ngawatosan kaula. Tong dianggap sapele cenah. Hanya gara-gara meresan masjid gitu. Rasulullah langsung datang ke kuburanna disebut dengan sholat gaib tuh. Nya aya syariat di sholat gaib gara-gara saha? Tuhnya kayak silaturahim teh. Itulah silaturahim. Membentuk kebaikan dilanjut dengan yang lainnya, maka pahala akan terus mengalir. Itulah disebut dengan silaturahim. Kurangnya biasa sebenarnya gitu. Ngayakeun pangaosan di PC. Terus aya generasi ayeuna misalkan tos aya generasi nusanes terus pahala terus bakal ngalir. Itulah makna dari silaturahim. Iwati iman rahimakumullah. Misalnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam muniakeun ku makna mandala ala khairin. Sahabat jalma anu nunjukkeun kana kasaean falahu mislu ajrihi, maka eta jalma bakal kenging pahala ti jalma anu ngalakukeunana. Jadi ngawartosan ngajak kana kasaean eta mangrupikeun bakal kenging pahala jalmi anu diajakna. Ieu oge makna silaturahim. Jadi makna silaturahim teh tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabri. Jadi mengajak kana kasaean. Eta makna tina silaturahim. Nu katiluna silaturahim dimaknaan tidak ada permusuhan, tidak ada dendam, tidak ada kezaliman. Maknana tadi kusim-kuring parnosi uniakeun hadisna riwayat Imam Muslim saur Rasulullah la tahasadu umat aradin entong aya rasa hasud. Batur nu meuli mobilna, batur nu nyieun imahna, urang nu nyeri beuteungna. Entong juga kitu. Entong. Tapi gunakanlah kata kunci yang indah. Namun kata kunci yang indah teh ada orang lain yang benar-benar mendapatkan rezeki yang besar. Doakeun usai sampeurkeun ke urang, oh bagi alhamdulillah kan lumayan di subuhan gitu nya. Tuh nya biasa kan nyomot kana tuangeunana, uih diamplokan tuh nya. Dia rawas gitu kan. Nah, iya makna dina silaturahim. La tahasadu, tidak boleh hasud. Tanajus, tidak boleh tanajus. Tabaghadu, tidak boleh saling ada rasa dengki, marah, bermusuhan. Tidak boleh tadabaru, tidak boleh muncul urang teh malengos nah. Patepan tapi teu silihannya ngabalieurkeun rarai gitu. Eta teh dilarang di agama teh kenging. Kamu jeung mantan nya entong. Aya mantan jadi teu kenging gitu. Buanglah mantan ke tempatnya gitu aja cukupnya. Iwatiman rahimakumullah jantan di dia muniakeun bersihna diri mangrupikeun makna tina silaturahim. Anu saterasna Rasulullah muniakeun ala ukhbirukum. Tos tahu dalapannya pada segera deui nya. Kita tahu sabaraha ieu kaosna? Malah kita tahu apa ngalor itu ieu. Ieu bisi pilih teh ieu tuangan lebar mubazir gitu. Terakhirnya Rasulullah menyampaikan ala ukhbirukum bi afdali min darajatis siyam was salati was shadaqah. Aranjeun hoyong dihabarkeun ku kaula leunaan amal perbuatan anu derajatna tinggi leuwih tinggi tibatan salat, saum, sareng sedekah. Nah gitu Rasulullah. Saur para sahabat bahala akan tenane wahai Rasulullah. Saur Rasulullah islahu dzatil banin. Derajat nu paling tinggi tibatan salat, saum sareng sedekah maksudna sunnah. Nyaeta derajat jalma anu islah. Jalmi anu mereskeun jalmi anu nuju bermusuhan gitu. Lain urang ngiring bermusuhan sanes.
Yung ayahnya curhat ke orang, ngagogoreng itu, orangnya jadi kababawa. Wah, itu mah celaka. Bukan begitu kata Rasulullah. Orang yang terbaik itu orang yang mendamaikan dua orang yang sedang berselisih atau bermusuhan, begitu. Iya teh kawitna ieu. Panjang nama biasa ditinggal tina riwayat Imam Al-Bukhari, Imam Ahmad. Menjatan guruna, muridna oge Imam At-Tirmidzi ngariwayatkeun. Kawitna mah ieu kisahna. Orang-orang muhajir demo ka Rasulullah. Orang muhajir demo ka Rasulullah. Saparangos demo ka Rasulullah, orang-orang muhajir minta doa ka Rasulullah. Ya Rasulullah, doakeun kaula, doakeun kami supados jadi jalma nu beunghar kitu teh kahayangan teh. Jadi orang-orang muhajir teh hoyong beunghar gitu. Ibu bapak hoyong beunghar? Hoyong bade sami sareng sahabat muhajir gitu. Entong ngarasa rendah henteu sae. Nya, hoyong beunghar, malihanan kudu beunghar urang mah. Lanjut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyakeun, naon cenah maksud anjeun? Maksud kaula kieu ya Rasulullah. Kaula salat, orang-orang Ansor anu beunghar oge sok ngalaksanakeun salat. Jadi kaula salat, anu miskin salat, anu beunghar oge salat cenah gitu. Kami saum, aranjeunna oge saum, tapi nalika aranjeunna sedekah, nah kaula teu bisa sedekah, maka doakeun kaula sangkan kaula jadi jalma anu beunghar gitu. Lepat teu? Lepat teu? Henteu teu lepat aja gaduh ragu. Teu lepat teu. Rasionalis. Ngan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam waktu sarita guningakeun. Ieu cenah kanyahokeun ku anjeun, takbir teh sedekah, tahmid teh sedekah, tahlil teh sedekah. Mendamaikan dua orang yang berselisih adalah sedekah, gitu kan. Berarti munyekeun hadis ieu. Ya ku kaula bakal dihabarkeun ku anjeun aya nu leuwih sae tibatan sedekah, tibatan salat, tibatan saum anu sifatna sunnah. Nyata ngadamaikeun dua jalma anu bermusuhan, bersihna hate eta langkung sae tibatan jalma anu ngaduk-duk salat ibadah tapi goreng sangka wae ka batur kitu tah Rasulullah. Suudon wae ka batur eta mah goreng gitu. Tah ieu kasempatan yang anjeun malihanan sok tiap enjing-enjing sedekah di antara jasad tubuh kita teh aya kirang langkung 360 sendi. Sok sedekah minimal 2 rakaat salat duha. Biasana zaman nu beunghar mah 1000. Engka aya 2 sibuk keur mah miskin sibuk deui. Nah gitu. Nah, maka para sahabat waktu itu semangat gitu kan. Akhirnya tahlil, zikir, salat duha sareng sanesna. Ngan hanya kabar itu bocor ka zaman nu beunghar. Aku zaman nu beunghar teh zikir jeung salat duha. Gitu nya. Datang deui ka Rasulullah, ya Rasulullah, ternyata zaman nu beunghar oge sok zikir sareng salat duha gitu. Sareng Rasulullah teh geus tarimakeun takdir anjeun geus lah ka ditu cenah ka dieu. Itu singkat namanya. Ikhwat iman rahimakumullah. Janten di dieu aya amal-amalan spesial. Ku amal-amalan spesialna mangrupikeun silaturahim bisa masuk surga. Amal-amalan spesial nu tadi mangrupikeun hate nu bersih, henteu hasud. Amal-amalan spesial sapatos mersihan masjid gitu kan, nyiapkeun tuangeun. Jadi kedah aya amal-amal spesial naon anu aya dina diri urang nu bakal nganterkeun diri urang ka surga. Eta makna dina silaturahim. Maka ibu sok ciptakeun ku ibu. Ciptakeun amal-amalan spesial untuk suami, minimal ridwan menikah deui nu kadua. Oh, itu surga. Rela teh? Oh, henteu cenah. Henteu cenah sadari. Henteu cenah. Ya iman rahimakumullah. Terakhir ngeunaan makna salah guna atau salah terhadap memaknai silaturahim. Jadi silaturahim sanes sukul diartikeun reunian sanes. Silaturahim sanes diartikeun ku kalimat pertemuan, mudik,
bertemu makan bersama sanes. Eta sanes makna silaturahim. Tapi makna silaturahim itu memberikan kebaikan atau manfaat bentuknya umum. Biasa pertemuan reuni biasa, tapi ada bentuk-bentuk kebaikan. Maka itulah makna dina silaturahim. Kalabat karena ziarah kubur kan biasa. Upami disini sok aya. Upami pada lebat Ramadan sok ziarah nyekar ini namanya. Beres Idul Fitri sok ke kuburan oge. Eta silaturahim sanes. Silaturahim sanes eta. Sanes. Tapi silaturahim mah nu tadi teh kedah aya bentuk kebaikan. Lepat teu upami saetos atawa satu acan Ramadan ke kuburan lepat teu. Nah, jika nu ragu gitu. Sekali deui. Ziarah kubur aya nu nyebatkeun nyekar saacan masuk bulan Ramadan atau mungkin saat Idul Fitri atau nanti nuju Idul Fitri, berarti ka kuburan lepat teu. Tah gitu. Bapak-bapak jangan sampai jangan nulieur nya. Jangan nulieur, nolong aja naon. Ya, terus terlepat henteu. Ya. Sebab secara dalil memang aya. Memang aya amar ba'dan nahyi. Dina kaidah usul fikih al-amru ba'dan nahyi merupakan al-ibahah. Awalnya ziarah kubur dilarang, di periode terakhir periode Madinah Rasulullah membolehkan ziarah kubur, maka hukum ziarah kubur jangan mubah, boleh hukumnya. Tapi dengan catatan litu zakirul akhirah, ngingetkeun urang ka akhirat eta. Jadi kudu ngingetkeun urang ka akhirat minimal kudu beberes. Entong menta. Pak, geus mau teh Pak, Mbah. Abi nyuwunkeun hayang beunghar eta. Cek salakina. Mbah, doakeun supaya tiasa kawin deui. Cek istina teh, Mbah, doakeun supaya pamajikan salaki abi tong kawin deui. Eta mah lepat kegiduannya. Nah, waktu iman rahimakumullah tina bab nyekar atau nanti ziarah ku Dewan Hizbah parantos dibahas ayat tina buku seputar saum Idul Fitri dan Idul Adha. Tos garadu bukuna? Tos garadu? Wah, tak acan. Kedah atau kedah garadu? Nih. Gamirah kan 25.000 garadu. Ada misal pulsa 20 giga, sebenarnya 50.000. Wah, karuat katanya. Misal pulsa, misal kuota, dan misal buku berat. Inilah. Intinya ku Dewan Hizbah parantos dibahas tentang bab ziarah kuburnya. Secara hukum hukumnya boleh, tapi tidak boleh menjadikan syariat. Itu tidak boleh. Yudhima berimakumullah. Dia itu terakhir permasalahan mudahana. Mudahana pemutus silaturahim. Kalimat mudahana ternyata al-mudahanatu antara mudkaron takdiru ala daf'ihi fala tadfa'ahu. Hiji jalma ningali kamungkaran teras eta jalma teh sanggup pikeun ngarobah kamungkaran tapi teu daek ngarobahna, maka disebut mudahana. Sagoreng-gorengna jalma teh kitu sanggup nyarek kana munkar tapi teu nyarek kitu. Eta namina mudahana. Sapartos hiji hadis diuniakeun sanes hadis maksudna kepada asar. Tina asar diuniakeun wujudul ulama, bakal aya ulama-ulama bisifatihil kalbi, ulama ustad tapi sifatnya juga anjing gitu. Tina saur pendapat atau nabi tina qaulus sanesna bakal diuniakeun ku kalimat bakal muncul generasi di antara aranjeun di mana sifat-sifat pemimpin aranjeunna kadikbi seperti serigala anu lapar. Pamimpin seperti serigala anu lapar. Gitu. Kemudian wawuzaraukum, menteri-menteri nage kal asadi, seperti singa yang kelaparan. Pemimpinnya jika serigala anu kelaparan, menteri-menteri yang staf-stafnya jika singa yang kelaparan. Wal hukama wal ulama,
para hakim, para ulama kalbi juga anjing gitu. Leletak. Hukum dibuat oleh mereka, bere duit, rubah hukumna gitu kan. Sedangkan wan nasi ajmain, seluruh manusia, penduduk masyarakat kalgonam, seperti domba gitu. Kumaha cenah pandangan anjeun upami aya domba dikulilingan ku serigala, ku singa, jeung ku anjing nu lapar juga kumaha kalian. Kira-kira bakal senang moal, bakal nyaman moal penduduk. Moal nyaman. Tah, nu kieu teh bakal lahir dogikeun ka Rasulullah tina riwayat At-Tirmidzi mah munyakeun. Bakal datang generasi ad-du'at ad-da'i ila jahannam. Akan banyak sekali nanti pada hari kiamat para ulama, para dai yang mereka mengajak masyarakatnya ila jahannam, kepada pintu-pintu jahanam. Jadi ustadznya lain ngajaknya ke surga sanes, tapi karena sudah neraka jahanam. Kenapa mereka disebut dengan ulama su? Sifatnya mudahana. Mereka adalah orang-orang yang mengaku berilmu, tapi mereka memiliki sifat mudahana, sanggup untuk merubah kemungkaran, tapi tidak mau merubah kemungkaran. Kenapa? Tarkuddin lisilahi dunia. Mereka meninggalkan agama untuk mendapatkan kekayaan kita. Jadi ulama-ulama nabi geus nyangan harta memang sifatnya juga anjing gitu. Eta mah tinggal dicocokkeun ayeuna pas teh gitu. Aya teh nu kitu gitu. Gitu. Yang terima rahimakumullah, inilah yang disebut dengan mudahana. Satu sifat anu paling bahaya, satu sifat anu paling goreng patut, sifat anu kedah ditebihan. Sebab mudahana merupakan sifat-sifat anu pemutus silaturahim, maknana la yadkhulul jannata qati'un, yakni qati'ah rahimin. Jadi para ulama menjelaskan, kalau dimaksud memutuskan silaturahim, salah satu maknanya adalah orang yang tidak mau merubah kemungkaran disebabkan ingin mendapatkan kekayaan atau jabatan. Itulah orang-orang yang masuk kategori mudahana. Ikhwatul iman rahimakumullah, jam 8:30 kita simpulkan bahwa makna silaturahim itu yaitu sifat yang memberikan kebaikan, sifat yang memberikan manfaat untuk diri dan orang lain, sehingga saling memberikan kenyamanan, saling memberikan manfaat, saling memberikan kebaikan. Rasulullah bakal ngalir dina pahalana. Bentuknya umum, tiasa pangaosan, tiasa piknik, jadi ibadahnya pikniknya, tiasa piknik, tiasa shopping, tiasa pertemuan, tiasa reunian, tapi diikat dengan memberikan kebaikan dan manfaat. Itulah makna silaturahim. Baiknya prasangka, teu hasud, teu aya permusuhan, teu aya dendam. Al muslimu ahul muslimi, muslim dengan muslim lagi adalah saudara. Itu merupakan makna tina silaturahim. Sedangkan pemutus silaturahim itu diantaranya nyata jalma anu ngagadoan sifat hasud, sifat dendam, sifat dengki, terus menjauhi orang, kemudian orang yang memiliki sifat mudahana, sanggup untuk merubah kemungkaran, tapi manehna teu daek ngarubah kana kemungkaran disebabkeun hayang kenging jabatan atau napi hayang ayana harta. Ikhwatul iman rahimakumullah, eta panginten anu tiasa didugikeun dina pertemuan ayeuna. Mudah-mudahan tina sagala rupi naon rupi anu kusimpulkeun diuniakeun janten ilmu sareng tazkirah kangge urang sadayana. Hapunten anu kasuhun boh aya kalepatan, anu lepatna eta sumping ti simkuring, anu leresna sumping ti Allah Subhanahu wa taala. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, timpah nuhun ka Ustaz jazakumullahu khairan katsiran. Kumaha Ibu? Tos tangkeur?
katigalna tos kesrekeng oge tos panas. Rupina mah sakitu anu kapihatur. Namun emut Bu kanggo Ahad Bayun kurang ngabring deui kantosna ge tempat anu benten. Insyaallah jihadna di PJ Persis Sanggar Indah Banjaran. Insyaallah anu bari cumarios Al Ustad HM Nurdin. Sakitu rupina mah anu kapihatur. Aku qouli hada wa astaghfiruha li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu anu bade balanya oge pesenan mangga ku diantos ku Ibu Riatnasari. Ayo nih, udah